Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayeuna urang tumandang kana pasal pertama dina ieu kitab, mulai kana bahasan tentang pirang-pirang rukun Islam. Sareng sakedik tentang penjelasan rukun Islam. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Arkanul Islami ari pirang-pirang rukun Islam eta khamsatun aya 5. Pirang-pirang asal Islam, pirang-pirang pondasi Islam, sadayana aya 5. Dalam arti juz anapi bagian-bagian anu kasusun ka Islam mantin eta bagian teh sadayana aya 5 bagian. Syahadatun alla ilaha illallah. Syahadatun rukun Islam kahijinya eta syahadah. Tegasna ngayakinkeun an kana saanyana kalakuan jeung tingkah eta la ilaha henteu aya pangeran zat anu hak diibadahan kalawan sabenerna dina buktina dina faktana illallahu angin Gusti Allah Ta'ala. Bahasan perkawis makna la ilaha illallah insyaallah engke bakal dibahas dina fasal anu terpisah tentang makna lafaz la ilaha illallah. Wa anna Muhammadan sareng sanyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf eta Rasulullah utusan Allah Ta'ala. Jadi napalabah bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ku Allah. Ikhtilaf ulama fi bi'tsatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal malaikah. Aya beberapa pendapat dina palabah diutusna Kanjeng Nabi, apakah diutus oge Kanjeng Nabi teh ka pirang-pirang malaikat. Tapi ulama beda pendapat karena dua qaul. Wa jazama al-Khulaimi wal Baihaqi annahu lam yakun mab'utsan ilaihim. Pendapat Imam Khulaimi, pendapat Imam al-Baihaqi jebatkeun annahu sanyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta lam yakun mab'utsan ilaihim. Henteu diutus ka malaikat. Tapi warajah Asyuti wa Syekh Taqiyuddin As-Subki. Tapi ngunggulkeun berpendapat lain Imam Suyuti jeung Syekh Taqiyuddin As-Subki annahu kana mab'utsan ilaihim. Bahwasanyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta mab'utsan diutus oge ilaihim ka malaikat. Maka menurut pendapat Imam Jalaluddin As-Suyuti sareng Imam Syekh Taqiyuddin As-Subki Kanjeng Nabi oge diutus ka pirang-pirang malaikat. Bahkan Imam Subki nambihan annahu sallallahu alaihi wasallam mursalun ila jami'il anbiya'i wal umamis sabiqah. Bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW oge diutus ila jami'il anbiya'i ka sadayana pirang-pirang nabi wal umami sabiqah jeung ka pirang-pirang umat anu ti payun. Dalilna dawuh Kanjeng Muhammad SAW bu'itsu ilan nasi kafah. Bu'itsu diutus kaula ilan nasi ka manusa kafatan sadayana. Taita syamilun lahum. Berarti ngurung mencakup ka sadayana pirang-pirang nabi ka sadayana umat-umat anu ti payun. Ti mimiti zaman Nabi Adam ila qiyamis saah nepikeun ka ngadegna kiamat. Wasaniha rukun Islam nomor 2 nyaeta iqamus shalah, ngadegkeun salat, ngadirikeun salat. Wahia ieu salat teh afdalul ibadatil badaniyah. Ibadah badan nu paling utama. Ibadah badan anu zahir anu paling utama. Jadi urutan ibadah nu paling utama lamun ibadah badan nyaeta salat, wa ba'daha as-shaumu tuluy puasa urutanana, tsumma haju terus munggah haji, tsumma zakatu terus zakat, maka atuh fardu salat fa farduha afdalu minal faraid. Fardu salat ieu leuwih utama tibatan pirang-pirang fardu nu sanesna, pasunatan salat oge leuwih utama tibatan pasunatan anu sanesna. Bahkan wala yang dzuru ahadun fi tarkiha. Teu aya alasan, teu aya panguduran hiji jalma dina ninggalkeun salat mada ma'akilan selama eta jalma gaduh akal. Jadi salagi gaduh akal keneh sadayana manusia kolot, ngora, istri, pamaget, sehat, gering, beunghar, fakir tetap wajib ngalaksanakeun salat selama boga akal. Ya maka jalma anu hayang henteu salat tapi teu aya siksana iwati jalma anu maot teu salat moal disiksa, jalma anu gelo teu salat moal disiksa. Anapun ibadah-ibadah nu bangsa hate misalna ibadah
hate seperti keimanan, ma'rifat ka Allah, tafakur, tawakal, sabar, ridho, ikhlas, narima kana qada jeung qadar, cinta ka Allah, tobat. Tapi ibadah-ibadah hati mah lebih utama, lebih unggul daripada ibadah-ibadah badan. Bahkan dibandingkan jeung sholat. Jadi lebih utama ibadah hati daripada ibadah badan. Tapi sanes dalam arti urang menang ninggalkan ibadah badan karena udah ada ibadah hati, sanes berarti gitu. Ngitung karena keutamaan, utamakan ibadah hati daripada ibadah badan. Faqad waroda maka atos kawarid aya keterangan tafakkur sa'ah afdalu min ibadati sitina sanah. Tafakkur 1 jam atau sesaat ieu leuwih utama tibatan ibadah 60 tahun anu tanpa tafakkur. Maka ibadah urang diusahakeun selalu aya aspek tafakkur, aspek berpikir. Kumasangkan ya ibadah lebih ningkat. Lamun teh mah dina salat kumasangkan salatnya lebih diterima, lebih dekat karena diterima, lebih khusyuk, bisa lebih ikhlas, bisa lebih hadir hati. Caranya yang berpikir, tafakkur. Tapi tafakkur daur jumhur ulama, menurut jumhur ulama, tafakkur ala khamsati awjuh. Berpikir ya aya 5 wajah, aya 5 jalan lah. Ima fi ayatillah. Bisa orang nafakuran karena ciri-ciri kekawasan Allah. Ya sebenarnya nafakuran ciri-ciri kekawasan Allah untuk kudu perkara-perkara anu sulit tungkul atau perkara-perkara anu wah lah. Sebenarnya lamun teh mah urang hoyong nafakuran atau napi urang kersa nafakuran mau untuk bertafakur. Ningali sireum oge tos jadi bahan tafakur. Ningali reungit geus jadi bahan tafakur. Misalnya contoh, nya urang misalnya ningali hiji reungit lah. Lalu orang berpikir, tuluy mikir. Ieu reungit hiji makhluk Allah damelan Allah. Sakitu kompleksna eta dina jero hiji reungit anu leutik. Tong boro lamun berpikirnya, urang berpikir, tong boro bisa bikin, bisa nyieun eta reungit urang. Nyieun patung reungit na we urang mah bisa. Nyieun patung reungit, reungit nang teu hirup, urang kan teu bisa. Sakitu leutikna eta reungit. Komo deui nyieun reungit hirup. Lamun berpikir kadinya aja. Mikir kadinya. Urang tos mikir bahwa Allah Ta'ala Maha Kawasa. Makhluk sekecil ia bisa didama, bari hirup, bari kompleks gitu. Bisa ngendog, bisa anakan. Urang mah manusia, sakumaha teknologi gede, teknologi misalnya maju pesat, nyieun patung reungitna kan sulit. Kemudian nyieun reungitna hirup, bisa berkembang biak jeung sajabana. Ketika orang berpikir karena ciri-ciri kekawasan Allah, ya wa yalzamu at-tawajjuh ilaihi. Pasti hati orang bakal semakin madep, bakal nyihareup ka Allah Ta'ala, makin yakin ka Allah Ta'ala. Tafakur nu kadua nyaeta fi nikmatillah. At urang mikir-mikir nafakuran kana pirang-pirang nikmatna Allah. Ya misal urang terlahir teu gaduh nanaon, teu make nanaon, teu apal nanaon. Enak dina dewasa ieu nya urang ngagaduhan acuk, ngagaduhan harta, ngagaduhan pangkat, ngagaduhan ilmu. Ternyata pemberian Allah seueur pisan, nikmat Allah seueur pisan, nikmat umur mah, nikmat rezeki mah, nikmat sehat mah, pangkat mah, ilmu mah. Tak ketika urang nafakuran kana nikmat Allah anu sakitu seueurna. Wa yatawalladu anu al mahabbah. Bakal muncul dina hate cinta ka Allah Ta'ala. Da sabab seueur masihanana. Pan biasa na watak manusia ketika seueur dipasihan. Misalnya orang seueur dipasihan ku jalmi nu sejen, urang sok resep, dasep dipasihan. Tapi mun urang sadar bahwa ternyata nu panggede-gedena masihan mah Allah Ta'ala, maka sakuduna dina hati urang ge ngancik resep cinta ka Allah Ta'ala. Nu matak urang kurang cinta ka Allah mungkin urang kurang sadar bahwa urang teh seueur pisan dipasihan ku Allah Ta'ala, seueur pisan. Tanpa bisa dihitung nikmat Allah. Nu katilu tafakur teh misalnya nafakur dina wa'dillah, dina janjina Allah Ta'ala. Dari Allah Ta'ala la yukhliful mi'ad, Allah moal sulaya kana janjina. Misalnya Allah ngajanjikeun jalma anu taqwa, yaj'allahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ku Allah bakal dipaparin jalan keluar tina setiap masalahna. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, jeung bakal direzekian di tempat teu disangka-sangka. Tak ketika urang sadar, urang yakin kana janjina,
bahwa janji di dunia atau tapi janji di akhirat, misalnya surga Allah, nikmatna Allah, bakal resep, bakal muncul di hati aya raghbah, aya resep ke Allah Ta'ala, aya harapan-harapan anu pasti bakal datang. Margi Allah Ta'ala untuk nyulayan karena janji. Jadi orang aya harapan di masa depan anu bakal kasorang, anu bakal ku urang diraih, tidak anu maha maparin, tidak anu maha untuk nyulayan janji. Lamun dibandingkan misalnya karena kehidupan orang, misalkan orang lamun didamal anu dijanjikan akhir bulan bakal menang gaji saan, orang semangat gawena. Sebab apa? Lina akhir bulan bakal menang gaji. Orang saking ku yakin karena janjina eta dunungan, karena janjina bos atasan bakal masihan gaji saanu, orang semangat gawena, resep gawe teh. Sebab dijanjikan gaji anu gede. Maka maknya orang teu bisa resep ke Allah Ta'ala anu janjina moal mungkin sulaya. Janji manusanya mungkin ngaret kudu gajihan tanggal 27, kalau misalnya tanggal 30 can keluar. Tapi kenapa? Karena janji Allah orang masih keneh ngaragukeun. Padahal perkara anu teu dijanjikeun wae ku Allah dipasihkeun komode anu dijanjikeun. Lamun urang yang muta nafakuran karena janji-janji Allah Ta'ala, maka bakal bijil dina hati urang rogbah, resep ke Allah teh. Nu kaopat nafakuran tina ancaman Allah Ta'ala, tina wa'idullah, tina ancaman Allah, bahwa ancaman misalnya jalma anu doraka bakal kena ngingarna azabna Allah bahwa di dunia atau di akhirat. Ketika orang nafakuran bahwa kagorengan tingkah orang teh bakal balik ke orang deui, laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat, bakal manfaat pikeun dirina perkara pigawe ku dirina, perkara sae nu dipigawe ku dirina, jeung bakal madarat pikeun dirina perkara goreng dipigawe ku dirina. Ketika orang sadar bahwa aya balukarna tingkah-tingkah goreng orang teh, maka bakal muncul dina hate ar-rahbah, sieun ka Allah Ta'ala, segen ku Allah Ta'ala. Anu terakhir nafakuran teh au fi taqsyiri nafsi an taati. Urang berpikir, urang nafakuran, urang mikiran betapa gagabahna diri urang dina taat ka Allah Ta'ala. Betapa kurangna urang dina taat ka Allah Ta'ala. Di pikiran Allah Ta'ala misal nama pareun nikmat 24 jam tanpa henti. Da sugan aya liburna misalna sajam libur teu ngarehap heula da meureun mau sajam teu ngarehap mah. Eta nikmat ngarehap. Nya moal karasa lah nikmat ngarehap ku urang anu sehat. Coba taroskeun ka jalma nuju eungap, karasa nikmat ngarehap siga kumaha. Nikmat Allah Ta'ala tidak henti. Tapi dina taat urang gagabah. Nya misalna salat 5 waktu wae anu butuh waktuna keur beberapa menit wae urang masih keneh joledar, masih belang-belang, bahkan mungkin tara. Teu urang gagabahna urang karena taat ka Allah. Sedangkan Allah Ta'ala henti mere nikmat, henteu gagabah lah dina mere nikmat nama gitu terus-terusan pol. Bakal muncul dina hati orang sifat al-haya, sifat isin ku Allah Ta'ala. Nya isin urang tuluy-tuluyan dibere ari amalna saeutik. Misalkan namun urang jadi karyawan, jadi pekerja, jadi pegawai, ku bos tuluy dibayar tapi urangna teu gawe-gawe pan era. Gabut nya gaji buta. Pan isin gitu teh. Maka manya ka Allah Ta'ala henteu isin kitu. Nikmat tuluy-tuluy ngocor, tuluy-tuluy dinikmati, karasa teu karasa tuluy dinikmati, sedangkan ibadah orang masih keneh gagabah. Eta pirang-pirang bagian-bagian tafakur anu dijelaskeun ku sapirang-pirang ulama.